apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sumbangan apa? Jendahar, sumbangan. Sumbangan apa? Jendahar, Pak. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nun, Pak. Nun. Assalamualaikum. Sumbangan, Pak. Sumbangan. Alhamdulillah, nuhun, makasih Pak nuhun. Ikhuluhan dengan wayahan itulah. Assalamualaikum Haji, sumbangan apa Haji? Kandahar, berupai wadi, dimasyarakat. Sumbangan apa Haji? Assalamualaikum Ibu. Mana Bu? Sendahar Ibu, ayah murun. Alhamdulillah, Bu. Bu. Sumbangan Bu, jendahar Bu. Ya Allah, Gusti karunia. Tah, berek. Nuhun Bu, nuhun, Masya Allah nuhun Bu supaya laris. Amin, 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 amin. Nuhun, Bu. Sumbangan apa? Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, mudah-mudahan sujang ya supaya menang cepat jodohna gitu nya. Nuhun Pak lah. Lumayan di masa baraha eta sing meuli sangu iya ya keneh. Di 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 500 lumayan dia kabur di 100 ini ya sanggup kayak mampu ini Assalamualaikum Pak. Salam ayah naon ayang dahar dan ayah sangu daya di sangu mah terus ayah naon Pak ayah nak kue dek ngus lah kue los yang penting makannya keganjel butin yang ngeli ya roti nak sangu mau gue kalian Pak ayah minum nak Pak ayah minum nak minum. Ya, saya nak sening. Pak, kabena sabar hal ni, Pak. 10.000. Pas, anik di gopet. Lupa ya. Temang. Buset, temang jadi dolar kabeh ngerok, Pak. Islah, emang tenang naon. Ngomong baik. Nuhun gemangnya. Nuhun, nuhun. Duh, nuhun, Mang. Naon, ayah naon. Barang dahar sorangan bae. Payahna bea, bagi dua. Kurang lapar. Dedek, sarua bae engge lapar. Ha, sekalian yuk, cayana yuk. Ayo. Ya, kohan dia ya. Turun ya. Mohon, bos, lah.
nasib, nasib masyaallah, nasib keting dah aing. Aing poho awah jeung meuli bako. Jeung meuli sangu ke kepeuting. Geus cicing. Masyaallah. Ya Allah. Sip, masya Allah. Aduh, beteng perih. Aduh, lapar. Lapar. Ayo naon, ah. Lapar, perih beteng. Ayo naon, ah. Lapar. Oh. Jeung meser minum. Masya Allah. Nuhun, Bu, nuhun. Masya Allah, nuhun. Ieu teh kagedeun ieu, masih anak. Henteu ah, Kajeng. Alhamdulillah usahana terlancar, sing doakeun ya. Insya Allah doakeun supaya lebih lancar ya Allah. Nuhun, Neng. Masya Allah. Hari Neng terus gimana? Kita di toko Okta. Oh, toko Okta belanja. Nuhun. Terus belanja naon, Neng? Entos meser mie, sarang baso, sarang nugget, sarang otak-otak, ah. Oh, muhun, jeung icaran teh kumaha. Muhun. Neng, ari ieu pasar naonnya? Ieu teh pasar Cikeusal, ah. Oh, pasar Cikeusalnya. Muhun. Masya Allah, ah, ieu baju, rombeng. Yuk, ah, milu. Kamana, Neng, miluna? Tadi itu. Pan eureun di dieu, Neng? Mohon maaf, Bro, milih baju ke dibayaran. Bang, Neng. Tos agra asup geura milih. Oh, nya muhun. Aku naon? Yuk kumaha mukana yuk. Oh. Oh gitu. Muhun. Woi woi mang mang mang. Rek naon ieu? Main asup-asup bae. Di luar mang, rek kemis mah di luar. Jadi upe mang, mangga kana leuna milu asup. Ayo, kamu kabar diri. Diusir, Neng. Saya asup cing, Neng. Neng, punten, Neng. Puhun. Awas, Neng. Tuh, diburi. Kayak gembel milu asup. Besi ngadek nyolong, Neng. Aduh, punten nyatanya. Bosong. Mang, punten, Mang. Cepurang kayak di luar, bay, Mang. Di luar, bay, di luar. Neng, busir dia. Mohon teh. Ning manusia usir baik. Ai, ieu teh gembel, Neng. Gembel. Lain, ah, eta teh kabogo urang. Hah? Kabogo? Ieu teh kabogo, Neng. Mohon. Oh, berarti nik beranjak, Neng. Oh, nya sok-sok-sok ge. Sok, ah, sok belanja, sok. Sa
sok ah gara dipilih mana barang rabus ya ah sok celana na ah punten ya punten liber nih sabar haun coba ditinggalin neng celananya serem acuk wajib ini arek dibungkus apa langsung dipake neng arek dipake a oh nyatos neng sok pasiantin pasiantin a arek dipake ke kamar pas neng nungguan di luar ya nungguan neng. Neng? Aa, ayuna jadi kebobohan Neng. Itu ngimpi yuk. Tuh aku ajar mau baik, pasti dibalas kebaikan aku pangeran. Nikah yuk. Hah? Nikah? Kok ngawon, A? Gara-gara rapor, Neng. Jika nirisan. Allah ceritanya yuk mereka make up gembel segera poletan pakai ruhak gue poletan sadis sama matematik lu bermodal sih konten totalitas ya totalitas gue pakai arang-arang amat bro gajian bos nuayanya dipakai. Gembel. Gusti gembel. Gembel. Itu. Action.